Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangu desa reng pidangan dongeng Sunda. Urang ngadongeng di mitra, ulang naraskeun hanca dongeng anu katundanya. Atuh mugi anu satia manco kana dongeng emang aya dina kasihatan lahir, sinerangan batin tiasa kahibur ku dongeng emang, sok sanaos dongeng anu basajan. Atuh tong hilap di rojong ku ditoel tombol subscribe-na, anu teu acan noel mangga ditoelnya. Supados cenah emang tabih majang ya. Supaya tetap eksis dan ngehibur baraya di mana wae ayana. Mangga ah, kurang rajangkeun yeuh. Wilujeng ngadangukeun. Burung ah. Tenyo usia tuh, titenyo. Ayah nukeran aduh, oi. Ketinggali kudawai kawas pembawaan, oi. Pasti barang-barang anu berharga. Cek si Jaro harita kabaturna nunalah si Odeng. Anya, Kang. Kue ayah nama orang bakal hasil jika nama, oi. Oh, oi. Ayo, oi. Meng-peng cari cingkene. Urang sampurkan, oi. Nya siaplah Kang, bereslah. Atuh eta dua begal teh harita dua nana sasaling keran we ngadeukeutan. Karombongan Mang Engot anu keur areureuh we jongjon. Teu yeuh sadar lamun maranehna teh keur aya dina ancaman jalma jahat. Teu kanyahoan harita teh si Jaro jeung si Odeng teh geus tarapi we cung jeleng bari ngalugas pedogna. Kurilap, kurilap, pedok ting, kurilap, kato cukup panon poe. Bari hauk harita si Jaro tengan jam segala rupa. Hei, gancang pasrahkeun harta banda marane, hei. Eta karung jeung roda bakal dibawa ku dewek. Sakadapan mah harita sararea kawas nukasima. Tapi Mang Ewon nyobaan cacarita. Aduh, ha, sesate ite, duk nun, punten we, ite, bade-bade naon gitu, hmm. Iya mah sanes barang merhar gak seun. Anu dibantun teh orai we sarang paralatan kanggo nabe. Semohon. Ah. Montong ngabohong deuleuy. Tapi ka apa? Eta teh barang merhar gak sia. Ih, henteu bohong seun. Leres, leres pisan ieu mah orai bilih teu percetan mangawe geura buka seun. Ah, saha sia teh? Isim abdi teh Eod. Isim abdi pimpinan ieu rombongan nun. Dilungun pamipapercantan mah. Asok eh. Pasrahkeun lamun hayang selamat. Tapi si beuheung dikececet ku dewek sia. Jeuk si Jaro harita bari ngadeukeutan ka Mang Eod. Puguh we atuh Mang Eod teh undur-unduran. Inggis manehna teh ditandasa ku eta. Eka. Bahroi jeung Mang Sahudi caricing. Manehna geus sarua sarieuneun, teu sirikna mah menit ngadarek-dek segala rupa. Si Oyim oge hariwangeun nu jadi bapana teh bakal ditandasa ku eta. Bega. Tapi keur si Otong mah harita manehna tetep tenang. Tapi si Otong mah keur mahwanian teu tadina oge. Katurug-turug manehna teh kiwari geus nyekel mustika belut. Atuh aya jalma jahat anu rek ngaganggu. Marina teh gancang maju ka hareup. Marina teh seukeut ka si Jaro jeung baturna nu nalah si Odeng. Heuweuh-weuh riuk-riuk kasieun ka eta dua bega. Ae. Marane ulah coba-coba ngaganggu. Ka Mang Eod euy. Lawih hade nyinggas ya. Sabab nu dibawa ku rombongan ieu teh lain barang berharga. Tapi orai jeung paralatanna beuh. Jeuk eta si Otong tandas pisan. Si Jaro ngadenge aya nu cacarita kitu maneh nage kaget. Nah, cenah aya kuwanian. Oi. Saha sia teh euy wanian kitu? Nah teh sieun kojor ah. Ah, nah sieun kojor. Aran uing Otong. Jeung dina habet kudu sieun sagala kumaneh teh euy. Maneh teh jelema uing teh sieun ku jelema lah. Kancang init sih ya.
tong ganggu deh lo. Atu harita tasi jarot yang mani ketinggali nyak banget na berem ecoy pakating gua mak bari ngamangkin bedog hugu hoi emang engod ningali si otong anuwa ni ngalawan kaeta dua bega hari wangun ingi si otong tecilaka sokomo nepikin kaditan sakutu eta dua bega. Ah kang wani ngalawan ta jelema teh rutina ta budak teh kang cucungah lah geus pasen hirup meureun. Oi kurang ajar lah asok warah ka sia odeng kocoran we sekalian tuman oi geus campelak oi ka urang ceuk si Jaro ni ta ka si odeng pikeun nyangkalak eta si Otong. Atuh teh kudu diparentah dua kali harita si Odeng teh. Mana ngagajleng bari metakeun bedogna. Rek narajang ka eta si Otong. Hiuk seret harita bedog si Odeng harita rek nyamber kana hulu tapi harita teh si Otong manehna cicing we teh ieu ngarek ngakiwareukeun serangan musuh uguh we ningali mangge sewak inggis eta sirah si Otong teh nepikeun ka dawa dauku dawang atawa nepikeun ka peulah kusamaran eta bedog kusakida sakitu-sakitna. Tapi harita pikeun si Odeng manehna kaget nulain dikieuna. Sama bedog harita manehna ngadadak nyoledat. Basa kena kasasaran teu nepikeun ka awakna ti solonton ka bawa ku tenaga sona sorangan. Adeh, alah, anjir. Ah, leueur euy. Bedog dewek teh kalah nyoledat. Atuh harita si Otong ukur jeung sirikeun. Ah, sok sia. Lamun nya eta bedog seukeut. Ah, sok. Lamunnya wani mas ya, karekeun deui. Adah waka sombong sia, ya kebukung oge teh. Kurang ajar. Cik eta si Odeng, manehna bari taki-taki masang di kuda-kuda. Keureuh si Otong mah manehna kabuktian diwe kahebatan mustika belutna teh. Sapa eta mustika teh harita aya tuah kasakti namanya teh teu nepikeun ka cilaka. Saperti hana basa ditarajang kurona teh ya. Sok sanajan dikadek ku bedog-bedog teh nyoledat. Atuh ayeuna ge kajadian deui. Pikeun si Otong jadi gede kayakinan tetela batu mustika belutna teh ngandung tuah kasakten anu luar biasa. Pikeun si Odeng mah kakaraeun teuing ngalawanan musuh anu kawas kitu mah nah cenah bedog nu seukeut teh kalah ka nyoledat teu bisa nembus kana kulit atawa sirah eta si Otong. Tapi pikeun si Odeng nu kangaranan bega manehna panasaran terus we narajang deui malah maki wari mati ati manehna teh bari ngilikan babagian awak si Otong nu sakirana dianggap kalemahan. Kia jeleng kiwari marek nyabat kana beuheung. Tapi si Otong teh sakua biasa we ukur tengah cacanteng. Barang bedog kena kana beuheung. Tetela bedog teh kalah kain nyoledat. Dikereselkin teh teterak. Hugu we pikeun si Odeng mah. Manehna reuwasin. Eh, anjir, anjir. Kara aing yang hareupan musuh kieu mah lah. Alah, ikan sia. Aing ayeuna mah. Tek musirkan kekuatan usapinuh nak. Cik eta. Si Odeng bari musirkan tanaga. Sapinuh nak kena eta pedog. Gis gitu memanehna lumpat satarik nak. Dicorocoskan kena dada si Otong. Anula lajo harita puguh weh. Bikin mangehod baharoi gitu dari si Oyim.
Itu deh mang sahudi mana naradewasin ingis dadana si otong dekat temus kue tabadok sakit seket na. Tapi barang badogen akan ada dateh nyoleh dat. Tapi ken ke awak. Si odeng teh nyolonton ke harap. Solonton keberu awak ngerubuh. Kuku tapi ken si otong mah ningali kitu mah ukurnya ngesirikan. Ah siala bok tah. Nah kalau kasalan tan solonton kitu ya. Asok kudang oi. Ayolah. Aduh. Anjir, ala kang hebat euy, musuh teh kang. Cik si odeng, can waka bisa hudang deui. Sababi karasa, beungeut nasa nyareri disuksur kana tanah garing. Oh, noh sieu teh. Tepeguk maudaran, sebudak seperti kieu euy. Alik. Cik si Caro ngagajleng, maneh ge panasaran sawa katingali nu jadi anak buah nate atau baturna. Teu mampu pikeun ngungkulan si Otong. Si Caro harita merhatikeun ka si Otong netep seukeut manehna tegagabah. Tapi kasaksian tetela si Odeng oge teu manggap mulia. Badogna teh teu mampu nembus kulit atawa awak eta si Otong nu teuing make elmu naon harita teh. Pok atuh harita si Caro teh tumanya heula, "Eh. Make elmu naon sia?" Kakara tinggal ingin nempok itu mah. Nah, buat nanya itu, kain urusan mana ya tama? Uing, mata makai mona naon? Piraku sih. Menilu ada gitu. Awak mana terdak di kanek nih? Ah, tolong bertanya lah. Tambolong kaleng belut kalian. Tunggu ngomong garing, lu sekalian, asok sih, asok. Kiajeng hari tate si Caro narajang metakeun bedogna. Manehna rek narok kana sira si Otong. Saha panasaran hari tate manehna ningali baturna saperti kitu. Bedog barang geuna kana sira tetela nyoledat koleweng bedog teh ngoleweng. Tapi keur si Caro manehna narikat nyebat kini bedogna. Kiwari marek ngahantem kana dada seret. Tapi bedog teh kitu jeung kitu we ukur nyoledat. Si Caro nepikin karek nyuksruk. Rikat harita si Otong terek najong. Kenapa bokong eta si Caro nuker dongko. Tapi hata rikat si Caro ge ngacorelat. Nyingkahan pantar hajang si Otong. Hos atuh sabaran. Suku si Otong teh nyamos. Si Caro ngatureng hapa napasna. Alah kurang ajar. Netelah eta budak teh. Bukaya munu aneh. Bodok nu seket-seket teu mampu pikeun nembus tapi aing jadi panasaran. Cek si Caro manehna teleh kaleng manehna terus narajang deui bodogna kiwari beut-beut nyampet kana bagian awak si Otong di teteang kalemahanana tapi saperti hana we mimiti bodogna teh nyoledat malahan makarasa tanagana teh geus leuseuh sabab teu bisa ngarubuhkeun musuh. Si Otong hari tate ukurnya ngesirikan wae kelakuan si Caro. Sok sia. Nah kalah kak kawas nuring haparanju gitu. Kunaon si teh capek oi. Alah. Kurang ajar. Rasakan sia. Iya. Jeleng hari tate si Caro ngagak jeleng di. Kiwari maneh na terek nyasar kana beteng. Badogna hari tate terek ditukleskan wae kana beteng si Otong, tapi barang kena hari teteh. Nyoledat, awak si Caro nyolonton ke harap. Keberu! Awak ngeninggang awak si... Baturna nungaran... Si Odeng. Kang, nanawan kang ini. Alah kurang ajar. Si Caro teh, oi. Bener weh teteh rak kubedog, oi. Alah, so kang lawan andai kang lah. Yang diantep, oi. Tu harita si Caro hudang deui. Manehna musyrikeun tanaga nu sapinuhna. Hiuk bedogna muter kiwari mah. Diputarkeun ti dituna marek nyingisieunan musuh
tapi pikeun si Otong manehna yakin manehna bakal mampu ngukulan eta bega. Kia jeleng harita si Caro Narajang di pedogna kiwari dicacar polangkin kana awak si Otong, tapi kitu jeung kitu we bedog teh nyoledat. Dah hiji mangsa hari si Otong ngasupkeun panarajangna leungeunna eta nyahcar kana irung. Yuk jebron. Cengkang harita teh awak si Caro ngacengkang bari mancer getih tina irungna. Kurang ajar. Si Caro harita teh manehna teh ngagebru rubuh bari cung cengkat deui bari nyusut getih anu kaluar tina irungna. Teu kanyahoan harita teh awak si Otong teh geus leungit tina paningalina. Kawana teh si Caro teh ngaleungit euy. Teu kanyahoan harita teh aya nu nyurungkuy tina taneuh. Surungkuy ngadeukeutan ka si Caro. Puguh we si Caro geureuwaseun. Naon teh teh? Si Caro reuwas. Sampap anu nyurungkuy teh ngadeukeutan nyampeurkeun ka manehanna. Atuh harita si Caro teh nepikeun kang ngoleset urut unuran ka tukang sabab katingali anu nyurungkuy nyampeurkeun. Ngan teu kanyahoan sakilat aya leungeun anu kaluar tina jero taneuh kep nyekel pikeulang suku. Geus kitu mah suku teh ditarik. Naon teh? Cek si Caro reuwas kacida. Panina reuwaseun sawatetela kaluar leungeun tina jero taneuh bari narik sukuna gebru. Tapi sateu kapola harita teh si Caro nahan ulah nepikeun ka dikusur. Ampun. Ush. Cek si Caro manehna teh. Pamikirna aya jurig tina jero taneuh bet narik kana sukuna. Setekah pola we nahan muntang kana dahan. Kana tangkal kai. Atuh harita porosot wae salana teh ngabolonyon. Tepikin ka ulan alit. Aduh. Geus kitu mah curung gunung hudang. Si Caro manehna teh lompat ninggalkeun eta tempat. Lompat cekulampat lampet bari ulan alit we bagabel. Wirang pacampur jeung sieun. Sabab aya leungeun kaluar tina jero taneuh sagala rupa. Atuh harita si Odeng nu teh tadi lalajo ningali batur nangis lumpat. Manehna geus sarua lumpat. Teu sirigna mah notog-notogkeun maneh. Nuturkeun si Caro anu harita lumpat bari culang cileung. Beres lah. Teu si Otong anu geus mucunghul di tina jero taneuh. Tingali musuh nangis kabur birat duka teuing kamana. Satu tasna dua jam aja hat norek ngabega lalumpatan si Otong teh pada muji. Kumangeo disaparakan ca. Tetela anu boga kemampuan anu luar biasa. Aduh hebat yang. Mang mama percaya pamite ningali langsung aduh. Nah menang emuti mana teteh jang. Hehehe. Ieu kajadian di kawas basa dikepung ku abah teh ajeung Pak RT. Oh lain kitu Yim. Oh teteh lah hujang teh gua kemampuan. Enya. Kuku ke hebat apa? Si Otong teh ayeuna mah bisa itu tah. Atuh si Otong harita teh ukur nyengir we bari terus teh carita. Ih teh uing mah teu boga amuna naon. Yeuh hal teh lantaran uing basa ngurek teh salila-lila teu balik. Uing teh ngaruan guguru kabelut euy. Aduh. Guru emo kabelut. Teu kaharti kumang majang. Teu kaharti lah. Nya si abi guru emo kabelut kumaha ari maneh sia Sotong? Moal kapikiran euy.
najan nepi ka bulut deuluan oge moal kapikir kumaha kumana. Geus lah tukul di pikiran. Da baikana ge geus kalabur tuh euy. Alah we untung we aya Jang Otong. Bisa ngungkulan eta begal. Cacak-cacak. Lamun teu dilawanan mah duka teuing tah. Tangtu we babawaan urang teh bakal dibawa. Teuing basa mun kur dibawa, kumaha lamun urang teu tanda-tanda euy. Cek bangsa hudi manehna mah ngemplong hatena. Sabisi Otong geus bisa ngalawanan begal. Nyambet aya-aya bae nya. Buat darurat ya bega anu megatan. Sok padahal di tempat ieu teh kapantara kabejakeun aya bega. Hanya pukul kayak gitu bah. Teu aman aya namanya lah. Aduh, saya ayeuna urang terus ke lampah sama bisi telat ka itu kan acara ya. Cik Mangehod ngajakan rombongan bikin leruskeun di lampah. Nah. Bering waya tu rombongan teh neruskeun di lampahna ngaliwatan tanjakan. Satu tasna ngaliwat tanjakan mah bener we teh pati jauh tidinya aya jalan desa. Anu berasna teh kalamur Cikoneng tempat hajatan teh. Teka caturkeun di jalana harita teh rombongan geus tepi we ka imah. Anu boga hajat puguh we kadatangana teh dibagiakeun ku boga hajat nyaeta juragan dana. Anu hajat nyunah tananakna nunalah Jang Dani cenah. Syukur geus tarep yeuh. Sok we Mangeon. Geura siapkeun. Sawah acara teh moal lagi dimimitian yeuh. Alah sumun mangga. Kana sagala rupina da parantos sayagi ayeuna kantun disiapkeun seun. Cek Mangeon atuh Kancang we geura giru marentah kana buahna nyaeta Bahroi. Mang Sahudi dibantuan ku si Oyim kitu di si Otong. Paralatan wayana roda ditahikeun we kana luhur panggung. Kitu deui. Oray anu aya dina jero karung. Geus beres mah sagala rupana karinungguan kana waktuna aya acara. Nu lalajong geus ngarumpul panasaran ku hiburan atraksi oray tibang eon sapara kanca. Gancangna carita purung wae acara hiburan teh dimimitian. Geus kadenge kedang pencarita beuh. Kumang Sahudi, karepet harita torompet ditiup ku Bahroi. Jeleng atu Mang Eod naik kana luhur panggung, bari mawa oray anu karala kaya-kaya ning oray sinuk, oray welang, oray gibug, itu di oray sanca anu kacida gedena. Alah, geus dimimitian ieu nini tuh. Pertunjukan oray ieu. Alah eta ya kuanian nya. Mawa oray tapi keur nini mah teh sieun ku oray. Itu mah nah sieun teh oray naon sieun we mah manggingiapeun ku oray kasur kitu da mah kungsi baheula teh diperkaos kitu tah alah kitu horeng teh nya jadi mama sawak orang ngeli oray ku oray kasur mah nya teu lima tuh hebat geuning eta oray teh dipacokeun kana awakna tapi itu kurang naon tinggal itu. Cik nula laju harita bari merhatikin kamang ewan anukar atraksi. Bener we orai anukar alak teh. Anung-anung wisa anu mati. Dipacokin kan awak mang ewan mah tukuna naon. Satu tasna mintonkin orai-orai anukar alak jeng anung wisa. Kiwari mah mang ewan teh mintonkin orai sanca anu di. Kongkoyangkin kan awak. Ketinggali orai sanca anu segitu kedenate betlinek. Teuna naon teu meulit atawa ngabatek ka eta Mang Eod kawas anu geus lindeuk. Nuralajo harita teh katingali mani kata aji ku kahebatan Mang Eod dina ulin oray. Sedengkeun harita di luar handapeun panggung harita si Oyim jeung si Otong cari cingwe. Manehna teh bari lalajo. Tu perhatikan bapak Uing, oi hebat kapannya, oi hebat pisan. Tak orang itu sakit galak nate. Jangan dengan nung wisa,
teh pengaruh naon-naon ke bapak maneh. Naon bisa gitu euy? Ih, atuh da. Teh sabong urang bapak uing mah euy. Eh kalage aya muna euy. Ceuk eta si Oyim. Alus euy lah. Pikeun harita si Otong mah jadi kapikiran. Ngeunaan masalah nu keur dirandapan ku Ratu Larasmaya yang hareupan bangsa Oray, tetela geuning eta Mang Eon oge bisa ngungkulan Oray. Nyata ngalawanan wisa Oray anu sakitu matina, mana kitu ge aya ilmuna. Atuh harita ukur ngagegeran teh sanoe sajroning hatena. Ah. Kabeneran. Tetela Mang Eon oge ya kabisa geuning dina perkara nalukeun Oray. Ah, itu mah bisa we sugan we. Ku uing bisa di peta bonggolongan. Pikeun ngalawanan Sinaga Bahula. Anya, pikeun ngarengsekeun masalahna si Larasmaya lah. Cek eta si Otong. Mari merhatikeun dewe ka luhur panggung. Ketingali harita anu lalajo. Surak ningali kahebatan Mang Eut. Geus kitu Mang Eut tengengklak. Bari ketingali oresan cate nu dipulitkeun kana beuheung dikongkoyangkeun satu tasna rengse atraksi harita mintonkeun oresan ca kiwari mah harita teh Mang Eod ge ngaluarkeun harita tina karung teh mangupakeun wadah tina wadah teh dibuka lol ketingali aliran oray sinuk atawa oray kobra tekung sila Mang Eod harita niup. Sulingna, aneh harita satu tasan ditiup mah. Eta oray sinuk teh kawas anu gulak gilek. Ilu kena irama eta suling. Kawas anu ngarati. Tekung sila oray sinuk oge. Nurut asup deui kana wadahna. Kitu jeung kitu we. Si Otong anu nyaksian. Mana lagi bikin kata jiwe ku kehebatan Mang Eon. Ah, hebat oge tah Mang Eon. Eta oray nepikeun ka joget kitu. Nurut kana wirahma suling. Oh nya. Aing bisa bisa minta bantuan ka Mang Eod ieu mah. Sugan we bisa nyangharepan bangsa Oray. Ya bangsa si Naga Bahula anu geus ngarebut nagarana si Larasmaya. Oh nya lah. Kan we ira-ira pangtanyakeun lah. Cek si Otong. Atuh harita beres mintunkeun Oray sinuk. Katingali harita Mang Eod teh kawas anu biantara ditujukeun ka nonton. Aduh, ayeuna ku Mang parantos dipintonkeun sarupi pertunjukan sumuhun. Oray. Mugi awet teh sakahibur ku pertunjukan Mang. Tah ayeuna dina atraksi anu parantos dipintonkeun, parantos beres, ayeuna mah omat ulah kabubar ye. Margi aya pintonan anu terakhir. Nya eta bade mintonkeun Oray anu ageung. Rajana Oray. Atuh nuralaju harita siah di bae cenah. Ngaharek mintonkeun kumaha deui. Roh panasaran awek mah euy. Eta Mang Eod rek mintonkeun Raja Oray euy. Wah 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 Oray naga jang. Wah kapan Oray naga mah gede cenah. Jeung deui tina sumutna teh bisa ngaluarkeun seuneuh. Buah-buah boga Oray naga. Oh, piraku eta mah mitos-mitos lah. Oray naga mah bah. Naon cenah rajana Oray sia teh sabah. Cek si emak di tanu tadi tumanya. Rajana Oray mah. teh sieun keur aing mah. Ku Oray nu sakitu gede oge. Mama soak teh ku Oray sia-sia. Cek si emak bari harita non cacari tadi tunjukin ka si Abah. Oray dewek mah geus mulahek dulu. Atuh nu lalajo harita teh hatikeun di kaluhur panggung sabab Mang Eod teh harita rek mintonkeun rajana Oray. Penasaran hana Oray naon cenah. Si mangga ayeuna cuman waktosna Oray emang bade kali pitonkeun. Ngan kahade ulah nu ikeun kalumpat upami ieu Oray gede teh dikaluarkeun ku Mang.
Atu tekung sila harita teh rigidik mangsa hudi barung jeung si Otong. Mawa karung nu sina teh cenah urai gede cek Mang Eot teh. Geus aya di luhur panggung mah eta karung teh digolerkeun. Lalajo geus teu sabar hayang apa karena eusi eta karungna urai naon cenah disebut urai raksasa teh. Tenang-tenang ayeuna ku Umang bakal dibuka ngan omat ulah dugi galulumatan. Oh nyawe gancangan uy. Urai naon Mang? Hanya gancangan iya. Abi jadi penasaran. Nah rai naon teh teh. Mangga. Ayeuna kucim kuring bade dibuka. Sok buka. Cik Mang Eot nita. Kasih Otong gitu deui mangsa hudi bikin muka eta karung. Geus kitu mah di jungjungkeun eta karung teh. Dipuralukeun nah tu ari kubrak teh. Dina jero karung teh aya si Oye manu kaluar. Puguh we atuh nu lalajo teh. Kaget lain nu dikieuna. Satadina mah geus sareureuwaseun, geus keketegan sok sieun aya oray anu gede. Kaluar tina jero karung, tetelan urang kaluar teh iwa ti si Oyim. Ah, sugan teh oray oi eta mah jelema oi. Ih, sugan teh oray oi lah. Ah, tenang. Tah kitu. Ieu rajana oray teh. Margi, upami dikaluarkeun oray anu nyaan tangtos we bakal nyelakakeun. Kumaha lamun anu di dieu teh dileg-leg ku oray anu gede? Tah kitu. Tah sakitu pertunjukan ti Mang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek Mang Eot nutup eta acara. Atuh harita teh sarerea keprok. Loba nu muji kana kehebatan Mang Eot dina atraksi oray. Beres acara. Rombongan Mang Eot teh dihaturan ku anu boga hajat. Caricing saheulanan di boga hajat. Geus ngarasa beres mah sagarupana. Mang Eot atuh harita manehna ngajakan rombongan bikin mulang dewe ka lembur jahaur. Eleuh mitra waktos nanya. Tos teu kapan? Sagala urang teu nadugi ka dieu carita Mustika Belut atanapi napi si Otong. Urang teraskeun dina seri anu salajengna. Mang, undur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.